Assalamualaikum ya waliyallah. Assalamualaikum ya sahibal karamah. Assalamualaikum ya habiballah. Assalamualaikum ya habibah Rasulillah. Assalamualaikum ya ahla la ilaha illallah. Assalamualaikum ya Kangjeng Syekh Ahmad sahibul wafatajul arifin radhiyallahu anhu. Assalamualaikum ya Kangjeng Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad. Assalamualaikum ya Kangjeng Syekh Tolha Kalisapu Cirebon. Assalamualaikum ya Kangjeng Syekh Khatib Sambas Ibni Abdul Ghaffar. Assalamualaikum ya Kangjeng Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Zailani qaddasallahu sirrahu. Assalamualaikum ya Kangjeng Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Allahumma bi karamati sasul. Allahumma bi karamati sasul. Radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Eta pangintanya ngawitan ari Sultan teh secara garis silsilahna nyaeta nyambung ti ramana ti ibuna ge nyambung ka ibana nyambung ka Sayyidina Hasan ka Sayyidina Husain. Jadi mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantena dina kitab ieu aya panjang lebar. Jadi mantena salah sawios cucu cicit Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi, mudah-mudahan urang ge diangken murid mantena. Amin. Ya Rabbana bil haikali nurani al-baji abdil qadiril zailani yasir lana kullal umur li wa'afina min kulliha min aubala auani. Tiasa Zailani tiasa Zilani mangga kampung Jilan mangga urang sasaranga ya Rabbana bil haikali nurani al-baji abdil qadiril zailani yasir lana kullal umuri wa'afina min kulliha min aubala awani. Insyaallah mudah-mudahan tersambung sarmantena. Amin. Nah, dimensi ruhania seperti tadi Bapak nuju ngaoskeun kan mengkobahnya ayanya kan ka zaman Syekh Sultan di zaman Rasulullah teh 400-an tahun kira langkung. Tapi kunaon waktu si Isra Mi'raj anjeunna aya itu di alam malakut ku Allah dihaturkeun ka sebagai cucuna cicitna sebagai tangga mantena perspektif Thariqah Qadiriyah. Mana mungkin kan itu ruh, sedangkan waktu sarita Kangjeng Nabi kan antawis Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa
Oh bagus ari ruh para anbiya jeung para nabi mah ku Allah dipasihan kahormatan. Dina kitab Tafrihul Khatir aya inna arwahal anbiya wal auliya yatajassadu kata jasudil sad sanyanyana ruh para nabi para wali biasa dipasihan kakiatan berbentuk jasad sapertos pirang-pirang jasad namina ge mereka diberi karomah mupasihan mujizat mata eta mah prerogatif Allah teu kedah bingung janten ruh dikawit Nabi Adam dugi ka kiamat versi Islam dalam satu dimensi akidah sunnah wal jamaah khusus di bidang tasawuf meyakinkan bahwa ruh itu satu ciptakan satu maka satu kejadian atau nabi tos disakan tenankeun cuma casing yang berbeda-beda. Ayeuna mah casing urang tahun 2020 1442 Hijrah kieu casing urang. Kapungkur mah rarageung casing mah. Tos kitu pangintennya mudah-mudahan barokah karomah mantenna nyarangan urang. Amin. Nyarangan Rasulullah. Nah, pertama dina muqaddimah heula. Pertama asal turuna ruh muqaddimah dina Allah nyiptakeun awalna penciptaan makhluk pangpayuna teh saha nu diciptakeun teh tadina kitab Sirul Asrar di dieu ngalebetkeun Kangjeng Syekh Sultan karya Syekh Sultan ieu teh bagus nah, nu tos kapendak karya Syekh Sultan teh kitabna 105 langkung nu tos kapendak sareng seueur bicaranaku anu non Islam ngamangfaatkeun ketinggian spiritual Syekh Sultan diarangkan susah ngejatna aranjeun maka luar biasa kantenan umat Islam atuh kedah ngamangpaatkeun nah, margi anjeunna sebagai sultan aulia bahkan anu di injaku anjeunna insyaallah min auliaillah kan sur Kangjeng Rasul ge naon dampal suku kaula nincak kana pundak anjeun dapal suku anjeun nincak ka seluruh wali-wali Allah, wali-wali anjeunna, wali-wali Allah. Nah, wali di dieu saha? Hakikat wali la ya'riful wali ila wali. Malah anu apal ka eta wali kecuali wali deui. Nah, insyaallah mudah-mudahan ieu min auliaillah amin. Amin. Tapi ulah ngaku-ngaku jadi wali mah. Leres. Kecuali meureun wali majbur, wali kota boleh ngaku. Atau wali kukun, ari wali Allah malah hak Allah. Tong diaku-aku. Ngaras salamet ibadah dikir Bapa amin tos we sakumaha sur guru urang ti Syekh Sultan ti Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin ilahi antama sudi waridho kamatlubi a'tini mahabbataka wa ma ripataka kembali tadi nah, ngawitan iklam wabbaqakallahu lima yuhibbu wa yardha lamma khalaqallahu ruha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awwala min nuri jamalihi kama qala Allah ta'ala fil hadisil qudsi khalaqtu Muhammadan awwalan min nuri wajhi wa kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam awwalu ma khalaqallahu ruhi wa awwalu ma khalaqallahu nuri wa awwalu ma khalaqallahu al-qalam wa awwalu ma khalaqallahu al-aqlu rawahu Abu Daud pal muradu minha syai'un wahidun wa huwa haqiqatul muhammadiyyi kanyahokeun ku aranjeun mudah-mudahan aranjeun dipaparin taufik sareng hidayah sapapaosna ku Allah sanes kanten karena sanes kanten anu dicintai anu diridhoi ku Allah mudah-mudahan makhluk payun-payunna makhluk anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta ruh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng mantena diciptakeun tina cahaya jamalullah min nuri jamalihi sakumaha firman Allah dina hadis qudsi awwal ma khalaqallahu ruhi wa awwalu ma khalaqallahu nuri wa awwalu ma khalaqallahu al-qalam wa awwalu ma khalaqallahu al-aqlu
pang payun-payunna anu diciptakeun nyaeta ruh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surmantena mah eta ieu teh pidawuh Allah. Pertama kali yang aku ciptakan adalah ruh Muhammad dari cahayaku. Maksudna dari cahayaku, dari cahaya ciptaanku. Nah, bisi Bapak nganggap seperti Yesus. Yesus seakan-akan asal mulanya firman. Firman itu sendiri bisa Yesus. Maka Yesus itu sendiri Allah. Nah, supaya bahwa Muhammad adalah makhluk kapasitasnya. Nur Muhammad pun makhluk kapasitasnya. Nah, cuma dinamakom teknis syariat. Nah, jadi Kangjeng Nabi Muhammad teh dina hartos ruhna tos tipayun. Nah, Nabi Adam oge termasuk manusia nu paling pangpayuna diciptakeun ku Allah tanpa rama tanpa ibu, tetep we awal nama tina Nur Muhammad. Sabab tanuhna oge tina Nur Muhammad, termasuk arasna oge tina Nur Muhammad. Tos kartos. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang pertama diciptakan oleh Allah ialah ruhku. Pidauh mantena Kangjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ngadawuhkeun pang payuna diciptakeun ku Allah teh ruh kaula. Dan yang pertama diciptakan oleh Allah adalah cahayaku, nurku. Mangga bade ruh, bade nur. Dan yang pertama diciptakan oleh Allah al-qalam. Dan yang pertama diciptakan oleh Allah akal. Nah, itu maksudna eta nu opat disebatan teh hakikat nama hakikat Muhammadi. Jadi hakikat kamuhammadan. Artinya bahwa ruh cahaya al-qalam dan akal pada dasarnya adalah satu, yaitu hakikat Kangjeng Nabi Muhammad, hakikat Muhammad. Ayah Muhammad bin Abdullah secara biologis eta basariyah, eta ge pangmulyaan teu aya nu. Ta ieu mah hakikat Nur Muhammad, ruh Muhammad. Keune teu acan kartos ulah ditekan ku mastakanya keune tapi bingung engke ge ngartos sing kuat we dikir ulah dipikiran kok wah kalah bingung babaokeun we daripada lieur mantos ngan dikir we. Lakin sumia nuron likaunihi sofian anid dulumaniyati anid dulumaniyati al jalaliyati kama qala Allah Ta'ala qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Surah naon? Al-Maidah 15 ayat 15. Wa aqlan likaunihi mudrikan lil kulliyati wa qalama likaunihi sababan linaqlil ilmi kama annal qalama sababun naqli al ilmi bi alamil hurufat farruhu al muhammadiyyu khalasatul aqwan wa awwalul kainati wa asluha kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana minallah wal mu'minuna minni. Tapi ieu aya taksis wal mu'minun. Jadi nu dicanaku anjeunna anu nepi ka Allah jalmi-jalmi nu mudah-mudahan mukmin ieu nu diparilih amin nu dipilih ku anjeun. Hakikat Muhammad kemudian disebut nur karena bersih dari segala kegelapan yang menghalangi jalalullah agungna Allah tembuskeun. Hakikat Muhammad teh adalah nur. Caang ieu paron poe nyaangan paningali basor Bapa katingali sagala pernak-pernik keindahan dunia tapi Bapa teu makrifat teu mengenal Allah. Jadi can menang Nur Muhammad hakikatna walaupun semuanya dari Nur Muhammad. Kartos Nur Muhammad dalam dimensi ketauhidan. Tapi Bapa kajen teuing di sisi gunung, di sisi lautan, di mana wae Bapa aya nilai kumereb menghubungkan diri ke Allah bahwa Bapa mendapatkan Nur Muhammad. Kamuhammadan sejati. Padahal jauh zaman mantena 1420 Hijrah. Tina hijrah wae lebih. Tapi ari kabagian nu mana Nur Muhammad ngarah teu bingung kana me engko. Tah
Kartos nu mawa harti bapa calik jeung gerak jadi ibadah. Rek mawa bapa wa isolihim ila hadratil ilahiyah sangkan bapa nepi ka hadirat Allah. Eta teh kanur Muhammadan. Bingung kan lamun teu dijelaskeun eta nama. Jadi cek bahasa orang toriko mah dikrul khofi. Dikir jahar ke Nur Muhammad ngan bidawahir. Tapi nur anu nurun ala nurin, nur di atas nur, cahaya di atas cahaya, anu rek nepikeun yang jauh tak terhingga akan sampai karena itu adalah kapasitasnya tak terhingga. Kartos. Maka naon? Dikrullahi akbar. Dikir ka Allah teh akbar. Ku eta Nur Muhammad teh. Amin. Ngaras teh bingung. Lamun teu kadinyakeun bingung. Mana tuh? Ayo ya. Ditekan ku otak bapak. Kalah rampung salilana. Sing sababaraha ribu kitab dibaca teu manggihna eta. Ya ari rasa-rasa mah aya wae rasa sifat sikap. Tapi nur yang akan menyampaikan adalah itu. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anjeun teh cahaya bulan, anjeun teh cahaya panon poe, anjeun teh cahaya di atas cahaya. Naon? Teu nu bodoh, teu nu pinter, wusul ka Allah ku cahaya Muhammad, karena Muhammad wasilatum bainana wa bainallah. Perantaraan urang sareng Gusti Nur Muhammad nu nepikeunana. Atuh teu maot eta mah teu maot ayeuna ge. Jasa dia Kangjeng Nabi Muhammad nu maot mah. Nur Muhammad mah keur jalma nu mukmin jeung nu iman mah teras terbentang ngocor matak urang ulah nutup ka Muhammadan. Amin. Seperti urang boga imah. Mana panon poe teh geuning teu nyaangan. Mana hayo nyangka panon poe anu akhirna ti paparaduk ti tajong. Aya peso petok ka tajong. Aya coet batu ka tajong. Naon da teu katempo parawe. Teu sadar padahal panon poe moncorong teras. Nyaangan imah nyaangan bapa, ngan bapa poho gardengna ditutupkeun. Leres. Coba dibukakeun. Nya geuning ka ciri eta peso petok. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dina diri aranjeunna teu nempo aya di dieu latifatul qalbi. Lamun cik bahasa kok syariat nama aya naon? Aya segumpal darah anu disebut jantung. Tapi dimensi jerona nyaeta jantung ruhani latoi. Keur nampung sabab didinya Nur Muhammad. Aya setiap manusia tinggal mukana. Amin. Bukana kunaon? Kula ilaha illallah. Lamun dibuka kula ilaha illallah, tersambung la ilaha illallah Bapa jeung la ilaha illallah Kangjeng Nabi. Amin. La ilaha illallah Bapa sareng la ilaha illallah Kangjeng Nabi Nuh, jeung Kangjeng Nabi Musa, jeung Kangjeng Nabi Adam. Kabuka maka insya Allah kunur Muhammad anu eta Bapa katauhidan Bapa kamahabahan Bapa kamaripatan Bapa insya Allah di mahsyarna moal fungsi apruk-aprukan neangan Kangjeng Nabi Muhammad neangan Kangjeng Nabi Nuh sabab di dunia sudah tersambung. Amin. Bihaqi la ilaha illallah. Lamun teu kadinyakeun lieur kan capek. Nah, kumargi gitu mudah-mudahan dipasihkeun ka urang sapos. Amin. Hakikat Nabi Muhammad, hakikat Muhammad disebut juga akalnya akal. Eta teh ka Muhammadan. Karena ia yang menemukan dan memahami ku ayana akal kan. Jadi urang papendak ieu teh tadinya teu ngarti jadi ngarti segala sesuatu. Hakikat Muhammad. Hakikat Muhammad disebut juga al-qalam, qalam. Kunaon mah disebut qalam? Pena, karena ia menjadi sebab perpindahan ilmu seperti halnya mata pena sebagai penoreh ilmu di hamparan alam huruf pengetahuan yang tertulis. Eta ge termasuk hakikat Muhammad. Ruh Muhammad adalah makhluk. Ruh Muhammad adalah ruh yang termurni.
sebagai makhluk pertama dan asal seluruh makhluk. Ini sesuai dengan sabda Rasulullah, aku dari Allah dan orang beriman dariku. Ana minallah wal mu'minuna minni. Nah, kurang maka deh Kangjeng Nabi Muhammad sanes putra Allah. Kangjeng Nabi Muhammad ciptaan Allah. Nur Muhammad pun juga ciptaan Allah. Dina hartos pertama mantena nyiptakeun makhluk teh nyaeta Nur Muhammad. Jadi lamun aya pemahaman istawa alal arsy, Allah berduduk di aras, ternyata yang paling pertama makhluk nu diciptakeun ku Allah Nur Muhammad sanes aras. Jadi salami 4.000 tahun atau 40.000 saparantos 4.000 tahun nyiptakeun Nur Muhammad, baru Allah nyiptakeun aras. Mata lamun aya pertarosan calik di aras adi di dunia saha nu calik. Allah sedengkeun dina segala sesuatu ge Allah meliputi. Maka hese dibayangkeun Allah mah maha suci. Sabab Allah mah mukhalafatul lil hawa disi. Tos tanya tauhidna kumargi kitu, maka lamun aya anggapan istakor Allah berduduk di sana, atuh ari bapak ibu di mana di dieu nu ngatur saha? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa ari anjeunna Allah subhanahu ma'akum beserta bapak. Tah ieu dina hartos pertama Allah nyiptakeun makhluk adalah Nur Muhammad, jadi aras pun sabada Nur Muhammad. Jadi Allah teu peryogi kun ngayakeun jeung teu peryogi ku tempat, sabab Allah pemilik nu ngayakeun sakumna kabeh alam jeung pemilik tempat. Teu butuh Allah ku sakabeh perkara, sabab Allah innallaha ghaniyun 'anil alamin. Tos atuh lamun di luhur Allah tempat bertempat di aras, atuh ari Allah sate acan ngadamel aras di mana tempatna. Tapi saya pertanyaan gitu walar ku bapak Allah di mana tempatna, pertanyaan di mana tempat walarna ku bapak kumaha qiyamuhu binafsihi. Allah mah sugi kal sabab Allah mah sugi sabab Allah teh dat nage dat laisa kang misli sayun hiji tapi lain hiji seperti makhluk. Tos ngaja eta sekalian keur ngokohkeun katauhidan urang, sabab katauhidan urang dina Ahlus Sunnah wal Jamaah henteu musabbihah, henteu mujassima, henteu mu'tazilah, henteu jabariyah, tapi tauhidna Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tos wa khalaqallahu al-arwaha kullaha minhu fi alamil lahut fi ahsani taqwim al-haqiqi wa huwa ismu jumlatil insi fi dzalikal alam wa huwal watanul asli falamma madha 'alaiha arba'atu alafis sanatin khalaqallahu al-arsa min nuri aini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bawaqil kainati minhu. Dan dari ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menciptakan semua ruh di alam laut. Dan dari ruh itulah Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan semua ruh di alam laut. Semua ruh segala rupa, dalam bentuk yang terbaik dan hakiki khusus manusia. Dan Muhammad adalah nama bagi seluruh manusia di alam laut. Sadayana bapak sadayana Nabi Muhammad, nabina Muhammad. Sabab tina asal Nur Muhammad di alam lahut mah hari di dunia mah rupi-rupi di dieu mah di alam mulki ngaranna. Nah, di alam lahut mah sadayana ge Muhammad. Ruh bapak, ruh abi, ruh sadayana. Mata kade lali ka Muhammad nu asli. La ilaha illallah. Alam lahut. Ada alam lahut. Alam lahut adalah negeri asal. Setelah 4.000 tahun dari penciptaan ruh Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian menciptakan aras dari nur Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Begitu pula seluruh makhluk lainnya diciptakan dari nur Muhammad. Sementara bir barakah
mudah-mudahan karomah Sultan mukjizat syafaat Rasulullah nyarengan urang sadayana samentawi sakitu lawan ada bisi mulak ka ditu nama ngan ada mah urang bahsul masail ha saterasna bahsul masail dina hartos urang sasarengan abdi sanes tiasa ampun paralu sasarengan mudah-mudahan berkah selamat dunia akhirat. Alhamdulillah wa syukurillah kajian silur aswar para alimil ulama kasadayana wa azamullah sing abdi tahada subhanahu Gusti Allah Subhanahu wa taala panginten abdi teh punten sanes agul ku payung butut abdi teh namun bilih ke kesebatna tarkul adab abdi enggak teh panginten upami malam Jumaah abdi osok ngaos istighfar sasarangan sareng masyarakat mau hadir ngaos istighfar tasbih keras zikir la ilaha illallah panginten namung abdi eta ngajalan ke zikir teh rumaos abdi teh acan ijazah di pangarsa di pamijahan tah abdi teh isin gitu nah ke praktek zikir teh abdi teh upami malam Jumaah teh nu dianggo teh kadah depanna gitu nah ieu teh kanggo amalia kanggo abdi gitu khusus nah ke upami dianggo praktekna ku abdi malam Jumaah biasa teh gitu abdi bilih tar kuda ada bulan abdi teh isin gitu abdi teh sareng abdi teh alhamdulillah semua alhamdulillah abdi ieu mah syukuran ka Gusti Allah Subhanahu wa taala abdi doana abdi ijazah ieu thariqah qadariyah naqsabandiyah abdi doana abdi sanes hoyong nanaon namun abdi doana kasadayana abdi hoyong langkung caket ka Gusti Allah Subhanahu wa taala anu misik malikeun abdi siang kalayanuna mudah-mudahan cahaya kapangeranan dipasihkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu bae panatarosanana. Hapunten ka sadayana bilih. Ngaluluhuran bahasa abdi. Di mana Kang? Sinang Sari. Aya ditalkin neme atas. Nemean. Dan kieu pertarosana maka tiap malam Jumaah teh anjeunna sok mimpin jemaah sok istighfar panginten teras dikir gitu teras dikir mung ayeuna anjeunna alhamdulillah panginten parantos dijajah dikir hopi gitu supados langkung abdol kita nyuhunkeun piwuruh ti akang teh dina malam Jumaah kedah carana kumaha panginten kanggo mimpin dikir sareng istighfar saena kumaha panginten posisi nu saena itu panginten kata. Alhamdulillah nu ti kamari geus sae dikrul hasanah. Muktabaroh sami. Ayeuna dongkap salira berarti niat salira saur Imam Malik kita tadi kan yati walayuta bahwa salira dongkap. Mudah-mudahan dikir nuku Allah diaturkeun ka salira ti kamari dikrul hasanah ayeuna ditambih deui ku Allah mangrufi dikrud darajat dikir anu ningkatkeun kualitas kehambaan nu ti kamarina teh sae jadi langkung sae kumaha eta tiasa diange dina dinten Jumat dina wengi Jumat mangga wae salira ngange eta diange sakumaha sawios menikmati heula salira mungke ku salira ka muridin muridat salira atanapi naon ikhwan ahwat salira jamaah pangaosan salira bilih hoyong teh mah abdi mah parantos ngiring ngalangkungan anu ditalkinkeun eta mah sawios diuningakeun ku salira ka ditu da eta mah di hadapan sanes bade ngantunkeun amalan nu ti payun ku ayana dikir talkin teh bahkan bade ningkatkeun darajat nu ti payun di
yartakil abdu ila hadratil qudsi, terangkat dugi ka hadirat Allah gitu. Mung kalimah talqin nu nama sawias teh diuningakeun dina hate mah nu diuningakeunana paling oge bahasana teh dzikrullah nu dina mana Allahu Allah nama sawias teh kengri margi eta tos salira ditetapkan dina qalbun salira kangge wusul ilallah wusul nu kumaha cenah itu kan hoyongeun mangga kantun canak iraha-iraha gampil da sok aya di dieu atanapi di mana di Mang Haji Ipan eta mah janten teu menutup tah nu dina mana ari dikira anu jahar mah da sami kalimahna kan la ilaha illallah mung salira mah tos berdasarkan panginten urat-uratna lamun mukul batu mah nah ieu ka dieu teras ka dieu salit-salit tapi lah teknisna husnul tafahumul lamun suruh dina Nahdlatul Ulama salit-salit kagak da paham da insyaallah ari pingpinan atos mah biasana anak buahna sok ngariring biasana mah mudah-mudahan insyaallah da sesuai pidawuh Allah pidawuh Rasulna gitu nah kan nu kamari ge saya tetap saya dikrul hasanah ayeuna urang langkungan talqin dikir hoyong ngokohkeun we ngarah urang rasa giroh dina salira urang hakikatna mah mudah-mudahan pangangkeun Allah Subhanahu wa taala. Kitu pangiteunya mangga eta mudah-mudahan sing langkung barokah. Sing barokah salira, barokah jamaah, barokah sadayana. Sakitu panginten waleranana. Atos Pak. Pak, atos. Mangga kanu sanesna bilih bade aya pertarosan. Jangan Burhan, ayo. Kalau Ustaz Burhan, cenah saurna, kalau Supang Desa. Iya, Pak dia. Hanetkeun. Ahmad Jaya. Abdi heula we panginten Kang. Oh. Iya. Abdi kumargi panginten aya salah sawios seureueuhan anu engal gitu. Seureueuhan anu engal supados mudah dimengerti. Pertarosan abdi panginten naha akal kan tadi dibahas dina sulur asor naha akal tiasa teu mengenal Allah gitu akal tiasa teu mengenal Allah gitu atanapi naha akal cuman nunjukkeun eta panginten abdi hoyong langkung jelas pamataran ti pangdesa panginten perkawis bab akal dan eta margi da teu sakeudeui kitu anu karaos ku abdi dina segi ibadah seolah-olah mencari Allah teh ku akal gitu ku akal panginten eta kan maksud akal di dieu ruh jiwa sukma kolam masih menyatu nur sareng ruh benten sareng akal nu dibahasakeun secara umum pami akal nu umum mah otak eta mah anu di dieuna teh nah istilah daging polonya eta mah jadi menjamah adalah yang bersifat alam mulki tapi akal nu di dieu mah ruh jiwa anu hoyong usul ka Allah sabab ieu asalna tina minur jamalihi tina nur jamalna Allah nya otomatis ngajak manusia ge bakal ka hadirat Allah maka kumargi ruh urang yeuna teh buah cacan tamat ngaos yeuna kumargi roh urang proses kapungkur mah di laut mah sadayana oge fitrah sadayana ge ngangkeun ka Allah pidawuh Allah alastu bi rabbikum nah lain kuring pangeran anjeun teh sauruh urang sadayana dikawit Nabiullah Adam dugi ka poe kiamah ruh asli di luhur mah kapungkur muhun dipayun hadirat Allah mah qalu bala syahid nah akal ngiring kapungkur mah di ditu ngan geus diturunkeun ka alam jabarut dibungkus ku pakaian jabarut turunkeun deui ka alam malakut dibungkus alam malakut diturunkeun deui ka mulki dilebetkeun deui kana pirang-pirang jasad rendah semakin rendah jadi poho teu wawuh ka alam itu teu mengenal Allah katutup ku hijab maka urang hoyong uih di kaditu teh akal nu tadi ruh sareng jiwa teh
Saur di dieu nya terkeun ieu teh dilengkahan we ieu. Fal wajibu alal insani tahsilu tilkal aini min ahlil basairi. Naon? Ya khudit talqin bi ahdi talqin mi wali mursidin yuhbaru min alamillahu. Anggar kedah talqin. Akal nu tadi teh yang muka mah cenah wayahna kudu ditalqin heula. Damal muka teu ditalqin heula masyhur di dieu, ieu masyhur Syekh Sultan. Pada ayat tadi dijelaskan bahwa Nabi mengajak manusia kembali kepada Allah sebenarnya dengan yakin yang di dalam Al-Qur'an dibahasakan dengan basiroh. Basiroh adalah inti ruh yang terbuka bagi mata hati para aulia. Basiroh ini tidak akan terbuka bagi mereka yang hanya mendalami ilmu lahir saja. Pakai ilmu oge, ilmu lahir saja tidak akan membuka. Basiroh yang ini mah ruh anu di jero akal nu tadi, lain akal secara umumnya aya dua kategori akal teh. Aya akal nu secara nganungkeun akal berupa otak anu kur sebatas eta mah sok rada berbarengan jeung nafsu. Nah, lamun akal nu murni mah eta mah basiroh. Eta mah hoyong uih ka Allah. Ngan kedah dibuka. Kedah dibuka. Dibuka nanti nyata supados menuju terbang menuju hadirat Allah. Untuk membukanya, untuk membukanya harus dengan ilmu laduni. Ilmu laduni teh keur mukakeun eta gitu. Naon atuh ilmu laduni teh? Pasti keneh penasaran kan nya. Naon ilmu laduni teh? Ilmu yang langsung dari Allah. Setelah melakukan mujahadah sesuai dengan firman Allah. Dan kami telah ajarkan kepadanya satu ilmu ataupun satu ilmu laduni dari sisi kami. Al-Kahfi-nya ayat ke-65. Oleh sebab itu orang yang ingin membuka inti ruhnya harus berguru pada ahli basirah dengan mengambil talqin dari seorang wali mursyid yang memberi petunjuk langsung dari alam lahut. Jadi naudzubillah hapuntennya. Jadi talqin itu lebih sulit bingung daripada pidato. Sabab talqin harus murni, ulah aya kontaminasi pikiran yang lain. Tatkala talqin langsung menududukan kalimah itu harus supaya henteu kakotoran pikiran hati supaya langsung hakikatnya memang hadirat Allah maparinkeun ilmu laduni kasakumna muridin muridat murabbina muridinna murabbina urang mah bil barakah we ti Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin kusabab pribadi katitipan ngadugikeun anjeunna kitu kartos dasur ieu tatkala tos nuju talqin bapa muka maka akan membukakan semua berbagai ilmu-ilmu Allah. Kumargi kitu amalkeun teras amankeun lestarikeun keun sapoe 2 poe 3 poe mah nikmati we terus jeung untungna dikir nu tadi mah moal ngantunkeun bapa amin moal ngantunkeun ibu selama bapa henteu pangsiun dikir atawa selama bapa ibu henteu ngewa ka jalma nu dikir lamun geus ngewa mah panyakit lamun hoyong deui teh tina tertutupna eta kudu i'adatu talqin kembali deui talqin jadi tobat deui gitu kartosnya bingung. Jadi keur ngajelaskeun akal nu tadi hoyong dugi ka Allah mah anger saur di dieu mah kedah naon min ahlil basairi bi ahdi talqini mi waliyyi mursidin yukhbaru min alamillah langsung. Jadi luar biasa nu dihaturkeun ka bapa nu dihaturkeun ka abinya nu dihaturkeun ka bapa sadayana. Tidak ada tandingnya Pak eta teh. Matak lamun bogaeun duit triliunan dolar bogaeun emas berlian sapantai laut kan dibukakeun ku Allah eta. Palau alima al kafiru bisirri la ilaha lamun teh mah apal jalma-jalma kafir kana rahasia la ilaha eta. Dibuka terus. Maka parobillah moal kufur ka Allah. Bapak Ibu kabagean sadayana. Luar biasa karunia Allah. Nu dihaturkeun ka abi, ka bapa, ka ibu. Da abi ge sami nuju diajar. Kade bisi nyangka abdi macam-macam henteu abdi biasa diajar nu justru bapak ibu. Mudah-mudahan dugi sasarengan ka ditu. Dituyun ditungtun ku Mang Rupi ka Roma Syekh Sultan.
teras ka dieu Syekh Tolha, Syekh Hatib Sampah, Syekh Tolha, Syekh Abdul Mubarak, Syekh Ahmad Soebul Wafat Tajul dugi ka urang. Mudah-mudahan. Sakitu pakinten waluran ieu. Waleran naon waleran pertanyaan Al Mukarram Ceng Haji Sang Salira di Palimana tadi dia? Di mana? Sinang Sari. Ah, hapunten nya kasadayana ya langkung saur bahe carekna. Hapunten. Mangga kanggo sanesna aya deui kanggo penghormatan pribados nyangakeun ka karsana Bapak Ustaz Burhan di Manon Jaya. Kakek penghormatan nih Bapak Ustaz. Sok Pak Burhan ya. Itu bare. Aya tadi nih. Ah. Mangga Bapak Ustaz. Ah, ari ngahidup. Sok Mang. Nah, bila naon? Ngabangkit. Mangga hati tiasa mangga. Hapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Atur uninga ibados badai tumaros gitu. Apunten. Perkakas naoskeun lafaz la ilaha illallah. Lajeng leres dina lafazna bodin amadna bodin amad ta'zim anu terakhir tapi goresan dina emutan ngemplong jenten gugurayang nes karena perkara-perkara anu bangsa reremekan duniawi nes sedangkeun ceuk sapalina katerangan jadi ganjar jalmi anu ngucapkeun lafaz la ilaha illallah upami teu disarengan sareng maknana anu aya dina emutan. Gitu tah, punten. Mungkin tenap perbandingan naoskeun nana eta jalma mun maksimal atau minimal 165 tapi eta jalmi nu ngucapkeun lafaz la ilaha illallah kirang ti sakitu atawa 100 atawa kieu ti 100 tapi dina emutanana eta jalmi mukorona sareng tah utami mana jalmi anu ngucapkeun lafaz la ilaha illallah 160 sareng anu kirang ti 160 itu terbilang segedingnya dibatasi anu corona sapunten ya. Nah kedah we sakitu atana pitiasa aya rukso dina sakitu tapi emutanana berbareng gitu. Dina emutan sareng ucapan. Sareng dina lafaz la ilaha illallah. Ya. Tapi secara terus terang untuk ijazah malum ijazah atanapi mangrupikeun takin seperti nama ya. Secara terus terang jujur gitu ya. Tapi sewaktu-waktu sok diangkir dina tahlil. Mohon dina tahlil. Ari eta tahlil teh aya oge nu ngabidahkeun. Mohon. Aya oge nu netepkeun. Tapi nu eta nu ngabidahkeun masalah eta ngucapkeun tahlil dasanes dina kada di nu maot wae. Dasanaos di luar ti nu maot oge aya ngucapkeun lafaz la ilaha illallah tetap kalau tahlil. Beres itu. Beres. Tak kumaha kitu di antawisna bujeng-bujeng dina emutan ngamaknaan eta kalimah cacat dina lafadzna oge seueur lepat kumaha teh kinten-kintenna bisa kitu we mangga Atur nuhun. Di paling mana sepuh? Di paling ieu
sesepuh pada dia. Sesepuh pada dia. Nuhun alhamdulillah. Jadi tina pertarosan ya kauningan bahwa ini adalah al-alim. Insya Allah al-alama. Mudah-mudahan pertarosan dia nyanak berkah kesadayan. Sebab pertarosan berilmu. Mudah-mudahan naon dimaksud ku anjeuna untuk menyempurnakan kalimat la ilaha illallah. Eta nuhun pertarosan teu kinten agungna mulyana sing janten amal soleh urang sadayana. Sakitu. Janten kawitnya pertama tadi nah maning 100 atau pikiran tapi mukorona atau 165 etos-etosan kali itu misalnya gitu. Ya ari hoyong mah urang langkung 165 bari mukorona gitu. Aku margi dalam proses maka nya kitu. Nu 100 atau 165 teh da urang teh elingna teh duka aya 5 duka aya 3 gitu teh. Ngan mudah-mudahan insyaallah saur tadi yang pidahu Allahnya walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nah, maka tanamkeun heula maksud urang jalma-jalma anu leres-leres menuju jalan kaula oge bener-bener nunjukkeun jalan-jalan menuju kaula. Mudah-mudahan al mukarrom sadayana termasuk abi ku Allah dihaturkeun hadir emutan mukorona tadabur bimana bahkan ti ditu ka ditu nama mudah-mudahan maranganana naon teras nilai mahabbahna, nilai ma'rifatna mudah-mudahan. Fi'lul qalbi ma'rifatullahna nyarengan manah urang anu akhirna muncul girroh cinta ka Allah, menyandar ka Allah. Teras tapi insyaallah berbuat itu sadayana oke insyaallah aya kahoyong mesti aya jalan kan. Mudah-mudahan ieu jalan ti Allah ku Allah diaturkeun tiasana oke amin. Amin. Gitu. Nah, panginten nyari Abdul mah muhun mukoronah kali itu mahabbah makrifat 3 minimal lamun nuju repot maksimal mah 165 langkung sae eta jantan abdi ngawalerna mudah-mudahan waleran pertarodan sepuh sing jadi dikir urang anu mukorona marengan eling hatena kumerep ka Gusti tah nu ditanamkeun tadi hopi eta sing marengan teras hopi eta sabab la gitu kan nya lamun diwinci ku ilmu tauhid la na teh la kamal. Nah, jadi tatkala eta la kamal hate urang tos moncorong at-tawajjuh ilallah mukoronahna otomatis marengan tafri hate urang dikiatan madep kadat Allah anu maha sampurna. Nah, rasa urang semakin kuat kadituna. Terus yang dimaksud dia kesimpulan lah tadi mah kurang karekam unggul mana di antawis anu 150 atau nanti syarat tanpa mukorona atau AS kedipedipkan mukorona serang anu 100 ya di 100 tapi bermukorona tapi belum ada yang unggulna lamun bari diunggul jangankan anu 100 tilu anu mukorona sareng 1000 anu teu mukorona memang unggul kana anu tilu karten anjing 100 kartos mung mukorona pami kaunggulanana eta teh panginten aya alat deteksi na kange urang teh nu tadi aktifkeun dikir hopi eta kange ngontrol urang sabab ku dikir hopi mukorona teu mukorona na ka kontrol insyaallah teraskeun we ari pertarosan unggul mana nu 100 jeung nu 165 misalnya atanapi nu tong bujeng budung 100 tilu wae unggul nu tilu kartos bahkan nu hiji wae ge detik misalnya Pak Kiai Al Mukarrom sareng atanapi Pak Haji sadayana tatkala dikir la tos mukorona berdetak jantungnya ingat Allah terus dibandingkeun jeung ibadah sadunya jin jeung manusia alus keneh detik nu eta. Nah,
Kek tong wakan nyanak nu 100 nu sadetikna wae ge saucapanana. Lamun disarengan ku eta ngan muqaronah makna umum, tadabur bimana hartos makna muqaronah makna sufi thariqah hudurul qalbi ma Allah tawajjuh madep terus ku detak jantung mun eta hirup kartos nya nah hirup eta tah eta mah afdal muhnu eta ari mudah-mudahan mah sadayana sing kenging gitu kartos nya. Jadi singkenging, jadi abdol nate terus setiap lapan, setiap ucapan, mudah-mudahan. Ngan jelas, lamun urang ditaros dibanding-banding hiji jeung 100 jeung 2 ari nu 2 na bari kumereb eling 100 bari teu eling mah maning nya 2 gitu. Tapi kumargi eta sangat abstrak karena manusia tidak memiliki ingat dan lupa, hanya Allah yang memiliki, maka berproses. Prosesna ku Allah dimuliakeun. Allah teh namege urang teh meroses hoyong eling, Allah ridho. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina id yubayi'unaka. Lam ibtidaan qad harfa tahqiq radiya fi'il madi. Yakin Allah tos ridho ka jalmi anu mukmin anu nuju janji di hadapan Allah. Namanya proses eta, namanya proses. Proses dina ikrar. Maka insya Allah bihaqqi la ilaha illallah. Mudah-mudahan muqaronah sadayana. Amin. Itu eta simpulna akhirna. Saterasna naon deui? Nama teh? Tahlilnya. Tahlil nu kaduana teh nya. Tahlil. Aya nu ngabidahkeun tahlil teh, aya nu henteu tangtos panginten kumaha kadar panpangna. Kange urang kumaha al musbatu muqaddamu ala nafi. Lamun cursa ieu rombongan bid'ah tahlil teh, tapi sur ieu mah henteu canak nu mana? Nya canak nu henteu. Sabab menakan dalilna menyebatkeun teu bid'ah mah. Nah, lamun menyebatkeun bid'ah berarti tekstual wungkul pemahamanana. Teu sadar anu dibid'ahkeun teh kalimah hak, kalimah thayyibah, kalimah iman, kalimah syahadat. Kurasa jalma nu iman teu kaharti jalma ngabid'ahkeun bacaan tahlil tos ku logika sementari wis akal oge kantena didukungkan saur Allah dina Quran secara tekstual oge fa'lam annahu la ilaha wastaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Oh fa'lam kanyahokeun ku anjeun la ilaha diucapkeun ku bapak ku ibu ku abisa surah Allah teh bisi rek minta dihampura keur jalma nu mukmin jeung mukminat geus puguh meureun jang urang. Berarti hoyong ampunan sejati teh yakin ku dikir ka Allah. Ku dikir teh tiasa nyuhunkeun ampunan. Janten ku bahasa wastaghfir lil mukminin teh tos mere hartos sinyal ti Allah kangge jalmi-jalmi anu aya dina manahna rasa kumereb ka manten nama. Ari ku jalmi anu sabenerna mah henteu kapihelaan ku teu seneng ngupingkeun la ilaha illallah. Ngupingkeun meusan teu kaharti. Naon teu kadengen meusan? Tarik, gandeng. Nah, itu kan praosan anu sanes-sanes gitu. Pami didebatkan jadi salah duanana. Sabab perkara nu leres jeung nu leres. Da dikir mah bade meusan mangga, bade tarik mangga duanana. Asal meusan dina hartos ulah tujuanana hayang kalam, tarik oge ulah tujuanana karena hoyong ka kuping ku Gusti, hoyong ka kuping ku jalmi berarti rianya. Atuh ari bapak tarik naon? Tarik na abdi rumaos, tarik keneh nafsu dibanding dikir abdi. Jadi ngeringan nafsu. Dari nafsu maka hayangna mungeun dikir teh. Teu betah ngadengen nu dikir teh, tapi dibere dangdut mah milu ungeuk. Tuluy deg sok perbandingkeun ku urang. Lamun jelema nu nyarek dikir bawa ulin bere pop Indonesia, bere dangdut, bere kaditunan barpol segala asik. Ku urang dalil pake urang. Berarti kirang bedahanana. Toh kaditu nama nepi dikir teh rek dikirimkeun ka maut ke Quran mal nepi kan gitu kan pilih-pilih gitu mal nepi tong dibawa dalil rame-rame ku bapak taros ku bapak
Bapak Kiai, Bapak Ustad, neme, tos ngantunkeun mamang salira di itu. Mesti dia akan spontan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kunaon make inna lillahi? Ieu teh Quran. Kan mal nepi sul salira ek naon ngakos inna lillahi. Spontanitas fitrah kebenaran sudah membuktikan. Tanya budak nu 2 tahun, 3 tahun titah dikir gideug budak. Kunaon urang mung gideug? Gitunya. Sok budak nu 2 tahun latih la ilaha gideug. Itu fitrah panglalajo ti Allah. Loba seueur eta heulaanan kantena ari dalil-dalilna mah watos jelas. Saur Kangjeng Nabi Abdullu maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha tuluy ci kelompok ieu atawa kelompok itu atawa naon bae atawa ustad atawa profesor doktor kiai eueuh bid'ah. Ari Kangjeng Nabi sabaraha ratus hadis sahih mutawatir aya saur Allah aya cik rek milu ka nabi rek milu ka jelema nu lieur. Tari kitu we da urang mah bukti damelan Allah. Perintah Allah, damel Allah, milu Allah. Teu aya. Lamun urang jempe teu dikir, kalah atoheun luar agama urang. Jempe atoheun sasaran tembak. Kumaha cenah dikir teh anu repeheun ini. Eta ge sae. Ngalamun dek ditaroskeun sapertos name padilah, nah mana sae nu mana nu diucapkeun dikirna jeung nu rehe-rehe kieu. Anu setiap ucapan eta mah. Anu misal subhanallah tapi manfaatna manfaat nu diucapkeun. Lamun dina jihad dikir umum nu eta. Sabab lamun urang mah budak 4 tahun 3 tahun, bapak teh ngaos subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Tapi don bapak teh naon utak tekan hungkul. Masih agak lambat anak kecil budak urang mempertanyakan. Jadi teu pati manfaat urang mawa ka masjid dari urang babacaan teh kadenge ku budak-budak acan. Kartos. So, lamun urang babacaan la ilaha Allahu akbar budak mesti spontan bisa lisana. Nah, eta manfaatna. Ari nu mah dikir jahar dikir hopi urang teh da teu dibandingkeun deui da urang aya nu dahar anu hopi bicara jahar-jahar bicara hopi-hopi gitu. La ilaha ieu mah lamun terseupeun. Abdi kantos sepuh kapungkur di ditu di Kalimantan sareng Pak Wahyudi. La ilaha langsung dia marah. Apa itu? Apa itu? Yang lebih jelek apa bapak melarang dikir? Lisan selisan saya. Apa gerak-gerak itu? Biar gerak-gerak ini juga Allah sudah menyediakan ini. Kalau gerak saya mengenor bapak gak boleh. Nah, itu mah sepintas ngomongna atau make hadis nu kitu mah. Kartos. Geus buku dah hadis Rasul ge seueur. Abdul dikrullah. Cara naon? Cara disowantenkeun aya pidawuh Rasul. Pidawuh Rasul aya disowantenkeun. Qawi, sauti qawi, ucara yang kuat anu diriwayatkeun ku Saddad bin Aus gitu. Tos la ilaha illallah. Nah, kalau nyarek dikir, di mana dasarnya? Quran. Di mana dasarnya? Hadis. Nah, hadisna seueur. Tapi al-munkiru la yufidu walau tuliyat ayatil Quran wal Injil wal Jabur. Tapi jelema nu ingkar moal daekeun sing dibaca Quran, dibaca Injil, baca Jabur oke, tetep ingkar mah ingkar. Karena apa? Karena Allah sudah menutup hatinya, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawatu. Tah gitu. Mudah-mudahan urang dibukakeun ku Allah. Amin. Hapunten gitu. Janten urang mah lamun aya nu bid'ah cenah ieu teh kitu, teu bid'ah. Urangnya nyadak anu teu ngabid'ahkeun we. Da ieu teh kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kudu dikir bager ayeuna mah kompang bebenyo ayeuna mah medsos bere kumaha nobatanana urang lamun urang teh boga dikir kumaha balik ka Allah lamun urang poho kana aosanana gitu kan la ilaha illallah kan saur Allah secara umum mapad guruni adkurkum sok areling ka kaula anjeun areling ka kaula niscaya kaula eling ka anjeun sakitu haturan sepuh. Mudah-mudahan berkah kesadayana. Amin. Mangga aya nu sanes deui. Tah pajangan aya waktos. Oh mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sekaligus kita bangsa
perkawis zikrullah sepertos anu tos ditalkin sareng anu teu acan saurna sami lebet wariko apakah leres atau nabi kumaha sepertos itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kadar menerimanya? Secara umum sama. Secara umum sami, tapi panginten pami ditingkatkeun pemahamanana mudah-mudahan we aya nilai tambih-tambih barokah. Tambih-tambih berarti yang tambih-tambih ya benten. Terus tambih-tambih kan tambih. Karena apa? Karena ilmu masuk tina TV, mudah kita mengambil ilmu. Minum sambil minum kopi, sambil makan apa snack ataupun apa, mudah. Tapi sayang masuk bersama kemalasan. Tapi kadang-kadang lamun ilmu ngalangkungan baheula urang nuju alif dongkap ka guru ngaos sahuruf dua huruf a ba ta sa alif jabar a b jabar ba, dua huruf aja masuk bersama barokah karena ada niat. Lalu secara umum akhirnya seperti orang maca Quran tanpa iman, tanpa kekuatan iman. Kuri baca wungkul baca bahasa hartina wungkul bahasa itu iya. Berapa orang yang hafal Quran tapi menghina Quran? Senukrannya penjajah Indonesia berapa lama? Ngahina akan membebaskan Aceh dengan dalam cengkraman Belanda kan itu bisa ngaji ulama, tapi tujuannya tidak benar. Akhirnya orang Aceh terkecoh, akhirnya dalam genggaman Belanda karena henteu maksad guru, henteu maksad milari ilmu dalam arti hoyong ridho Allah. Jadi benten lamun dibenten. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Mestina atan bisa nyanyana jalma-jalma anu iman sejati di mana disebat jenengan Allah ku dirina atawa ku batin wajilat qulubuhum, bergetar. Tidak hanya di logika, diteorikan saja, tapi bergetar jiwanya karena yang disebut nenek-nenek ataupun kakek-kakek siapapun itulah adalah nama Dat yang memberi kita. Nama Dat Al-Mudabbir yang mengatur kita. Nama Dat yang menciptakan seluruh alam. Bergetar jiwanya, enggak kuat. Jalma mukmin sejati mah. Jadi tatkala kita mendengar kalimah Allah, tidak ada pengaruh apa-apa, pertanyakan iman kita. Jadi beda. Lain mengkultuskan apa yang kita amalkan, lain maksudnya. Tapi karena misalnya lamun ka urang contohna, urang geus diajar jeung can diajar aya beda. Diajar jeung teu diajar merek ilmu naon-naon ge beda. Aya bedana hasil diajar. Ngan ari diajar bisa na pantes hasil diajar. Hese na ge pantes da keur diajar. Pantes we da keur diajar. Bihaqqi la ilaha illallah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Yang dimana diucapkan ayat-ayat Allah Al-Quran teh ku dirina atawa ku sanes tambih imana. Ari tambih beda. Jadi dikir pun berarti lamun dihayati ku benar-benar urang hoyong ku mereb ka Allah jeung biasa-biasa saja benten aya. La ilaha illallah. Akhirnya benda mati kontrol lamun dibuka kitab-kitab klasik dina kitab Minahul Saniyah, kitab sanesna. Jalma-jalma nu dikir mah benda mati ataupun benda hidup yang diduduki dia akan menjadi saksi di hadapan Allah. Jangankan yang hidup, yang mati pun akan dijadikan saksi di hadapan Allah. La ilaha illallah. Kecuali orang sekuler, ateis yang tidak ada pengaruh apapun dengan dzikrullah. Mudah-mudahan urang ada umat mukmin, umat muslim, mudah-mudahan pengaruh dikir sing nyarengan akhlak urang keseharian urang. Sakitu panginten Pak Haji Tono. Mangga aya nu sanesna deui. Mangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pangapunten pangarsa akang pangarsa guru pribados aya salitas kena kalasan pribados kapungkur naos di pangarsa sawis pangarsa guru anu manten torekat meuli sok kadularan tiap malam Jumat. Tapi abdi kan tunjukkan ke mantenna hoyong ijazah saurna tong wakat gageng niat kuat bakal pepenak. Alhamdulillah abdi tepangkeun sampurna pangarsa guru. Amin. Nomor kedua, kumar gitu Pak tos ngartos karena tulis torekat. Kebiasaan santri mah kapungkur upami ijazah hiji doa dan saur pariposna kapelet-pelet ijazah geuneuh. Mohon. Ijazah hiji doa kadang-kadang ti sabaraha guru atau napi hiji napi naon. Upami dina ijazah talqin tiasa teu. Saeur guruna. Mohon. Terus deui abdi so nguping aya tingkatan torekat saurna di mana lana lapad la ilaha illallah dibaca pendek saurna alasanana si alifna digentoskeun kana hamzah abdi hoyong terang pembahasanana begitu. Apunten anu kasuhun anu terakhir kadang-kadang abdi sok ngahadiran acara majelis dzikir tapi dina pas dzikir kopina Allahuna ditarikeun mungkin abdi nyebut kadang-kadang bertanya nah itu berarti tarikeun di kopi mungkin kulantaran diberjamaahkeun kengeng atau napi henteu gitu sakitu nu kapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun pertarosan anu ka hiji dua tilunya namanya nah bertoriko pamilina umum biasa bil barakah tabaruk ijazah urang bismillah hijib akbar hijib ripai bangsa termasuk ilmu pelet misalnya atau diijazahkeun sae seueur gulu bil barakah tapi beda kadang-kadang kalimah kadang-kadang bedanya atau teu sawias-wias sae secara umum. Tapi paminten punten pami dina toriko dina kitab-kitab toriko pami hoyong eta ningalian aya dina kitab termasuk Iqadul Himam atana kitab Anwarul Qudsiyah pami urang berguru teras berguru deui tapi dalam satu toriko itu misalnya kecuali beda toriko satu toriko itu namina mustarot jadi bercabang yang akhirnya akan mewariskan alam pikiran kita bimbang. Setelah bimbang kita akan memponis keilmuan kita kepada mereka. Itu yang bahayanya. Itu diantawisna. Nah, jadi diantawisna saur Syekh Wahab Asy-Sya'rani kaula can mangihan jelema nu bertoriko dina loba guru toriko misalnya. Kecuali tapi nu nama eta maksana suluk kecuali tabaruk pami tabaruk mah tiasa tapi eta tabaruk ma'dunan hasil izin ti guruna gitu insyaallah guruna anu dina hartos anu apik bakal ningali situasi kondisi murid ngan guruna nu arif bakal mempersilahkan kahoyongna eta murid tapi insyaallah guru nu arif bakal mengenalkan asror rahasia-rahasia kunaon kadang-kadang nyaram kunaon kadang-kadang merintah di mana disuhunkeun itu biasana tasarruful imam ala ra'iyati manutum bil maslahat kebijaksanaan sangse lamun di pemimpin negara atau bapak presiden, bapak gubernur, bapak bupati untuk rakyatnya. Nah, dalam toriko muridnya, murabinya kadang-kadang mendidik muridnya itu tidak dilepaskan dulu untuk mengguru yang lain kadang-kadang. Tapi awas jangan salah menarik benang merah. Kalau menemukan guru yang seperti itu bukan dia menuntut pujian dari murid. Maksudnya sang gurunya itu untuk memberi maslahat manfaat bagi sang murid. Sepertos bapak gaduh putra 2 tahun 3 tahun, bolehkah naik ke pohon kelapa? Semua orang tidak ada yang melarang naik ke kelapa, tapi kalau putra kita yang umur 5 tahun, akankah kita tega membiarkan? Mesti dilarang oleh kita. Karena
spiritual yang akan dilalui itu kadang-kadang murid malpaham. Kadang-kadang malpahamna dina hartos kan masih gejolak emosional ataupun apa, ataupun dalam kurun ini ataupun ilmu ini ataupun maka sang arif atau sang murabbi atau nabi sang mursyid memperhatikan keberadaan sang salik atau nabi murid itu. Maka tatkala murid madom ka guruna mesti bertanya, apakah begini. Terus akhirnya dijelaskan begini. Itulah dalam perspektif tasawuf. Jadi kumaha? Urang lamun ayeuna beda toriko kantenan benten toriko urang tos ijazah satoriah nya ijazah deui Naqsabandiyah ijazah deui. Ini biasana yang sedang mabuk ilmu, bukan panapillah. Tapi kalau mabuk panapillah ataupun pana pis sifat, pana pil af'al, pana pil asma, dia tidak memerlukan banyak toriko. Karena semua toriko intinya la ilaha, semuanya tidak keluar dari lautan ahadiyah, dari wahadiyah. Jadi membanding-banding gurunya beginilah, begitulah. Bapak lamun hoyong milari guru anu sampurna cik akal bapak, anu didorong ku nafsu bapak, mual pernah mangihan saumur hidup di alam dunia. Karena nafsu logika kita dan hati kita selamanya kita jangankan kepada manusia awam biasa, kepada Rasul, bahkan hakikatnya kepada Allah kita ingin demo terus. Kalau diikuti, maka untuk mengendalikan menetralisir nafsu dan kolbun kita diikat melalui toriko. Ada istilah sufi, tasawuf, atanapi, teraskeun dibantu kuriado, menekan, sangkan kita cepat berlabuh. Akal kita maka redup tatkala hudurul qalbi ma'allah dengan ikhlas, di sanalah dia sampai wa isolihim ila hadratil ilahiyah. Tujuan anak itu diantawisna anu dialajar dikrullah la ilaha illallah eta diantawisna panginten. Jadi lamun naroskeun secara kumaha tiasa berganti-ganti guru. Kalau dalam satu silsilah masih mending, boleh. Kalau satu silsilah misalnya, oh ini wakil anu, ini wakil, masih boleh tabaruk. Tapi kalau untuk cepat sampai dalam silsilah, Bapak karena kalimah adalah kalimah tauhid, melambangkan ketauhidan, ya minta widi heula. Itu sanes tekeng maksud nyuhunkeun widi gitu. Nyuhunkeun widi heula kumaha? Ya, boleh. Sawios sapertos kapungkur Pak Kiai anu nyuhunkeun widi bade ka mana? Itu perspektif toriko. Terus kumaha? Naon deui nu eta? Dikir hopi. Dikir hopi yang lain yang ada dibucatkannya. Nah, itu tergantung mursyidnya dari sana. Mursyidnya dari sana karena mungkin dia belum melihat keterangan dari Rasulullah. Kalau perspektif di TKN Suryalaya tidak dibucatkan. Sebab tatkala tidak dibucatkan dia terbang terus. Karena hafidtu mir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jirabaini, diriwayatkan ku Abi Hurairah. Kaula narima ilmu ti Rasulullah dua ilmu. Ama ahaduhuma pabasastuhu, anak panu hiji kaula bebas nepikeun. Wa amal akharu anu hiji mah palau basastuhu lamun kaula gagabah nepikeun ngucapkeun laqattu minni hadzal hulkum gitu kan. Mesti kaum-kaum ngahalalkeun neuteuk beheung kaula. Di mana eta kabingungan logika urang tatkala dibucatkeun bilih engkena Jabbariyah teras jadbahna jadbah ilahiyah digentos ku nafsaniyah jadi kajabarihan. Naon? Kus asyik urang nauhidkeun Allah sagala kullun min indillah wa huwa khalaqakum wa ma ta'malun. Tuluy menjadi teras urang teu kiat tanpa bimbingan. Teu kiat ngucapkeun eta sabab tos kaliputan sagala-galana organ tubuh ruhani dan organ tubuh jismani dikuasai ku katan itu akhirnya jabariyah. Maka arek newak bojo batu, arek nyokot senal, nyokot lauk nu batur, naon salahna? Teu salah itu. Kan semuanya kulun min indillah. Khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Bahaya tatkala geus kitu boga perasaan itu gugur taklif. Gugur taklif.
Apa gugur taklif? Hukum beban ka kaula mereka kumaha-kumaha ge. Geus kaula mah teu pisah ti Allah. Tah eta bahayana. Jadi mata lakototum hadal hulkum surah Abi Hurairah mesti halal beheungna. Sapertos nu leuheung lamun nuju jabariyah jadbah majdub. Eta mah dikondisikeun ti awal. Eta mah lain majdub. Maka halal darahna kata Abu Hurairah gitu. Maka pangresa Abah di Suryalaya awasnya hopi. Kumaha nyebatkeunana lamun ta'lim masa kinten dina ta'lim itu, tapi lamun dibahasakeun kan sok seueur Allahu akbar. Aya memang tariko. Mung untungna henteu diteraskeun ilmiahna kumaranteuna. Kur sebatas wiri dungkul. Tapi lamun terus dibahas jeung ilmiahna itu ieuna kalimah lafzul jalalah eta anu akhirna sok sieun ngudar taklif. Jadi merasa gugur taklif. Kadituna ngarasa jadi Allah. Ngarasa jadi Allah teh jadi eueuh jaraklah jeung Allah dina harti. Nah, eta periogina gaduh syekh teh didinya kangge. Maka dina thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah Suryalaya di mana atas dikir bageur diakhiri Sayyiduna Muhammadur kunaon Sayyiduna. Sayyiduna itu hakikat rahasianya kita ini bermakmum kepada Rasulullah. Jadi Rasulullah gaduh bojo, Rasulullah biasa netepan, Rasulullah biasa puasa. Jadi thariqah yang benar mengikuti Rasulullah. Itu maksudnya. Lamun teu sayyidun, maka sayyiduna itu bisi jalmi anu nuju panah atau napi kumaha enggak tepat Sayyiduna Muhammad supaya kembali lelemutanana berkumpul bersama Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Insyaallah tidak akan disesatkan. Karena iblis akan selalu menghantui, akan selalu menyertai. Iblis naon? Syaiton mulki aya, syaiton malakut aya setanani malakut oge, aya syaiton jabarut sami aya. Lamun tanpa bimbingan urang mursyid sampai Rasulullah, kita akan bahaya. Akan bahayanya itu kita tidak bisa membentengi mereka yang datang. Siapa yang datang? Iblis sampai Dajjal. Teu salit jalma nu pindah agama. Mudah-mudahan selamat urang amin. Kula ilaha illallah. Nah, maka kembali urang mah dina la ilaha illallah, la ilaha illallah yang Sayyiduna Muhammadur Rasulullah eta. Dinya naon? At-turuq kulluha masdudatun. Setiap thariqah sakabehna terhalang. Illa manik tafa asar Rasulillah. Kecuali thariqah anu mengikuti asar Rasulullah. Maka pangersa Syekh Ahmad Sohibul Fathul Arifin di mana tos hopi urang diakhiri Sayyiduna Muhammadur Rasul. Sayyiduna eta sanes menutup hopi, tapi menutup posisi urang nuju tawajuh. Sayyiduna bilih bade ka kantor, bilih bade ka masjid, bilih bade ka mana wae. Intina Sayyiduna Muhammadur Rasul. Tah nur anu opat tadi ruh akal nur mudah-mudahan tetap berkesinambungan bersama kita semua. Amin. Jadi kita makrifatnya panana ataupun dugi benar-benar atas dasar Muhammad Rasulullah. Mudah-mudahan eta kitu. Anak pon sanes aya anu ngacap kitu sawios ari prerogatif guruna mah gitu. Teu langkung kagungan hujah panginten anjeunna mung urang hujahna kieu gitu. Ngana nuju di taklim kieu mah ngajelaskeun teu sawios-wios atanapi nuju kieu bade masihkeun naon istilah tausiah ka ikhwan ahwat sadayana tah kieu lamun di sapertos di umum memang eta mah rahasia urang we sareng Allah. Mudah-mudahan jadbahna jadbah ilaiha. Tah sapertos anu katilu la tadi kumaha teu ka kuping. Nah, dina kumaha tadi gentoskeun alifna kana hamzah. Lana digentoskeun alifna kana hamzah dipendekkeun tanyaunkeun keterangan panginten anu kiat. Itu ari sayana memohon teras tartil kumargi dina proses panginten lolobana mah darurat proses gitu. Memang ari sayana mah wa maddaha dipanjangkan la ilaha illallah. Geuning eta mah rek nutus ihwan, rek nutus acan ihwan memang kaditu mah carepet ku nyalira. Eta naon drat anu tos biasa kelejatan rasa. Ya mudah-mudahan ari sayana mah memang tartil karena ayat Quran termasuk surah
Quran. Dina Al-Quran. Sabab la ilaha illallah termasuk dina Quran. Surah Muhammad ayat ke-18-nya. Fa'lam annahu la ilaha maka tartil. Mudah-mudahan ditartilkeun urang. Amin. Nah, ada yang cepat karena sensasi jiwa, karena katarik kumangrupi kelejatan. Anu sifatna siga mah ngudar hukum, padahal diri aranjeuna nuju tenggelam dalam kenikmatan. Mudah-mudahan anu eta lamun dina umum darurat nadom gitu, mudah-mudahan kacana ku nilai lunsur seputar mukorona, kacana ku mahabbah, kacana ku ma'rifat, eta mah panginten jadbah anu narikna. Detakan eta mah. Kadang-kadang kadituna bisa terjadi lapad la ilaha illallah na oke, kadang-kadang tepuguh ka kupingna. Lah eta mah asal lain dikondisikeun ku ikhwan ahwat. Lamun dikondisikeun langsung kadinya salah, berarti huruf dirobah dalam Al-Qur'an. Tapi lamun karena kasedot kutarikan jadbah, karena kedekatan, karena kecintaan, karena sehingga eruh nu geus milu dikir sok kadang-kadang ngamintulkeun lisan. Eta mah dihampura ku Allah. Nah, kumaha nya mudah-mudahan sing nepi kana rasa eta. Kumaha hese nerangkeunana eta. Naon sababna eta mah lejatna seperti urang keur silih suratan ka Neng Marlina mesti tertib. Neng Marlina tunggu aku besok normal. Tapi tatkala geus nyambung ka ditu lin ngartieun ku tepuk oke ngartieun. Itu kadang-kadang ka Allah hamba nu nuju mapah kadang-kadang siga mangudar tapi lain kehendak dirina. Eta mah ditarik ku persani ilahiyah. Dosa secara hakikat itu dosa, ngan secara ilmu fikih mah tetap salah gitu. Secara ilmu tajwid mah mung secara hakikat dirina jeung Allah mah nuju kenging kehormatan ti Allah. Kartos. Nah, sabab malam yaduk lam ya'rif. Nu teu ngasaan moal ngarti. Hoyong ngasaan duka dinya tuluikeun dikirna sing cinta ka Allah. Mudah-mudahan. Tapi ulah dihajakeun dikir teh. Terarik gitu kemana akur jeung marangan orang mikirkeun anu lain-lain eta mah teu keng. Anu balikeun dibalikeun ku akal urang, diudag ku akal urang. Sapertos ningali Allah mal tiasa, hayang ningali Allah ku kakuatan urang. Satu kebing langit satang dipaksa. Sabab hijabuhu an-nur. Palau kasapahu la akhraqat subuhatu wajhi man taha ilaihil basaruhu min halqi gitu kan. Tak eta keterangan hadis teh sahih. Teras deui rek kumaha nempona ningalina kaula di Sidratul Muntaha ka Allah saur Kangjeng Nabi. Hahalangna nur-nur. Tos logika ilmu syariat. Tapi lamun bade ka Allah keun. Bismillahirrahmanirrahim. Salaresna suseurna nu diajaran zikir mesti seueur nu can paham tujuan hakikat zikir pemirsa. Punten tujuan bertorikoh teh salaresna masih seueur can paham. Seperti punten tadi anu zikir hobi tapi dijaharkeun jadi cek abdi mah eta teh diden gitu. Jadi kok hobi tapi dijaharkeun. Dijaharkeun mah tos sanes hobi deui atuh jahar we. Ngan dikir jahar ku Allah gitu. Allah sanes dikir hobi deui. Bingung abdi dikubingkeun perkara sana. Akibatina masih seueur termasuk simpuring belum memahami inti tina belajar tarikoh. Maka kopi itu tadi kopi dan inti tarikoh sareng dina kunaon kada bersatu dina
satu perjalanan toriko terus dibahas tadi inti toriko maksudnya tujuan utama lah gitu Pak Rasa. Tujuan utama di dunia, tujuan utama utama nah gitu di toriko. Lagi orang pakai cara diajar dikira udah tidak kumpul gitulah. Segitunya alhamdulillah daripada netara dikit. Badan gitu pemirsa jantan yang di hakikat inti tujuan toriko ada salah resana. Namun gitu. Naon terakhir naon teka kuping. Hakikat inti belajar toriko. Hakikat inti belajar toriko atas ilahi anta maksudi waridoka matlubi mahabbataka wa ma'rifataka eta terlepas tidinya duh Gusti salira nu dimaksud ridho salira nu ku abdi dipilari atini pasihan ka abdi da abdi mahamba sehebat apapun moal matak nepi ka Gusti tanpa pitulung Gusti gitu kan. Hakikat dikir diajar mahabbataka hayong cinta abdi ka Gusti pasikeun kakiatan abdi wa ma'rifataka sareng pasikeun kakiatan ma'rifat ka Gusti tos urang mah hamba sehebat apapun urang tetap urang mah hamba maka urang mah memposisikan Kangjeng Nabi ge makhluk tetap ngan makhlukna luar biasa gitu sebaik-baik makhluk wa khussu khairul khalqi an qad tamama jeung saterasna kitu panginten kasapuhan mudah-mudahan ku dikir teh urang dugi ka mahabbah ma'rifat ka mantena dari tos mahabbah ma'rifat ari ma'rifat kan mengenal anjeunna ari mengenal anjeunna mesti urang moal ajol-ajolan sehebat apapun kualitas pemahaman urang kepangkatan urang kekayaan urang ilmu urang tetap hamba da ma'rifat kamu da sadayana dicekap ku anjeunna hakikatna teras ka dituna bakal dipinuhan teh ku syukur ka Allah itulah hakikat hamba akhirnya bakal kena ku dikrullah teh mudah-mudahan mah anu juteuleum mah beda keur ti kelebak mah ngan kena makomna bako balik itu mudah-mudahan nuhun panjenengan kesimpulan kamu maksakeun we kamu kamaslahatan mana abdi amin upami sapertos pan ieu toriko qadariyah naqsabandiyah anu tasasulna dugi ka Kanjeng Rasulullah upami ti dieu panginten upami abi nampi ijazah teh ti pangarsa teh ti pamijahan misalnya pangarsa ti Syekh Abah Anom teras dugi ka itu Syekh Hatib Sabas teras dugi ka Syekh Abdul Qadir Jalani teras dugi nyamung ka Rasulullah ieu abdi ieu kantos ijazah mikir anu aya Allahu dijaharkeun ieu tawassulna teh sapertos abi ningal tasasulna nyambung deui ka Rasulullah nu teh mung ke sababara para wali gitu teh sapertos toriko Korea Naqsabandiyah Suryalaya mah nyambung gitu ya 37 kan aya nu 37 teh ya kumaha misalnya kan upami abi misalnya punten abi ngamalkeun amaliyah toriko Suryalaya ari dina sapertos hijib-hijibna abdi ngamalkeunana Syekh Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakron Syekh Abi Hasan As-Sadili kita terus sholawatna Syekh Muhammad Taqiyuddin Adimsi di rumah abi yeuh parantos ijazah abi teh janten disebut bingung teu dan nu penting mah sadayana ge abdi nu penting manah abdi dugi ka Gusti Allah tah kitu namun kumaha ieu abdi terus aya ijazahan gitu terus aya ijazahan ti guru abdi ieu nah kumaha gitu upami nu kapungkur ku abi ditinggalkan abi sieun dosa di ka para guru gitu bener kartos aya suluk aya tabaruk
Sae para masyayikh para murabi sadayana geus sarereng apa anu aya di alam dunia kabeh ge keur nganterkeun urang ka Allah. Ayeuna abdi teh tos ijazah hijib naon Nasri apa hijib akbar apa hijbul latif apa doa-doa anu sanes di berbagai macam hadiah. Sami eta guru salira sadayana. Secarana panginten sanes secara torikoh misalnya itu secara hikmah atau tabaruk sae eta sae teu sawios-wios. Mung amalan ieu mah khusus we sabadan kepan teraskeun. Tuluy ka dituna semakin tenggelam dah hakikatna mah sadayana kajamu. Mung ari urang ayeuna da urang teh tos nikmat ya amalan tinu sanes tinu ieu sawios mangga. Amalkeun teras. Aya waktos mah khususon ila hadratir ruhi Syekh saha misalna. Syekh Sunan Gunung Jati lepat teh henteu asal teu kenging di naon di naon istilahna teh dibaurkeun atos we hiji-hiji ieu khusus ieu mah khusus panginten amalan thariqah qadiriyah wana qadiriyah tos jelas nami thariqahna teras musalsal teras pertarosan nu mah kumaha ieu aya nu misalna teh Allah sifat anu sifat eta oge mungkin dihikmahkan karena kalimah Allah atanapi kalimah la ilaha aya perspektif thariqah aya perspektif hikmah sanes hikmah dalam thariqah hikmah ge aya dua rupa aya hikmah secara ma'rifat ilmu hikam atau napi ilmu hikmah aya hikmah anu secara bil barkah naon istilahna teh hoyonglah istilahna teh berbagai keistimewaan ku Allah dihaturkeun anugerah gitu padol tina bacaan ieu hoyong ieu aya kan gitu istilahna ngadohir-dohirkeun lah misalnya barokah doa ieu barokah doa eta teh sawios-wios secara umum dan keke bakal ngurucut ke nyalira. Nah upami kieu misalnya upami urang pikir Gusti Allah teh upami cek hawa nafsu urang apakah eta teh masih keneh min sawati hobiah upami urang birid hayang anu misalnya birid hayang anu apakah masih keneh min sawati hobiah? Iya, min sahwatil khofiyah itu kadang-kadang diprogram ataupun tidak diprogram suka muncul sendiri. Tapi itu kan wajar. Asal orang mengusahakan menundukkan semua syahwat diarahkan untuk mutmainnah. Untuk menuju Allah. Jadi teu kenging waka bingung urang. Kumaha da abdi mah can bisa geuning ternyata ieu teh. Serius, da lain urang nu tiasa. Urang mah berproses. Allah nu bakal maparinna. Ngan insyaallah semakin kuat kahoyong Allah mengarahkan yang terbaik. Walladzina jahadu teh bina lanahdiyannahum subulana. Ayeuna mah cobian amalkeun we teras teu paham. Tapi teu kade teu kenging ngalepatkeun amalan-amalan sanes teu kenging. Amalan sanes tetep sae. Amalan bade thariqah sadayana ge sae. Bade sholawat nu kumaha wae ge sae. Bade naon ge. Mung aya di Suralaya sok biasa dimudawamahkeun Bani Hasyim Allahumma sawios. Eta mah nu khusus dihusus. Anak urang rindu sholawat tibil qulub karena bir barkah dina kaayana khusus bade diaoskeun mangga. Aduh kalau naruskan sanes misalnya beda pemahaman anak itu eta panginten sanes gitu. Mung abi sok ngawaler gitu. Maka insyaallah nyambung sareng sadayana thariqah nyambung sareng anu tah anu sifatna aya nu umum teu acan ditorikohkeun aya nu tos ditorikohkeun kartos ieu mah umum ieu mah khusus thariqah jadi aya porsi-porsi khusus ari tos nerekam mah ieu dina mana sadayana la ilaha illallah hopi sareng jahar bade nu manawe dibaca karena unsur ilahi anta maksudi ataupun la ilaha illallah tos narekam eta mah ku Allah dihaturkeun suhudul wahdah fil kasrah suhudul kasrah fil wahdah bakal dipasian kemampuan urang lalajo loba dina hiji lalajo hiji dina loba keun kan dituna nempo naon bae ge malata separat kitu lamun rek dihikamkeun mah gitu let kadinya ku hikam. Tapi eta hikam sadayana atanapi tanwirul qudub kenging sadayana la ilaha illallah. Mangga eta mah aya nu tadalli, aya nu taroki. Kan ilmu makrifat si Allah teh aya anu tiluhur langsung, aya nu tihandap mapai sapertos hidayatul akli terus hidayatuddin, abus ka berbagai pasantren, abus ka berbagai kajian. Tah eta mah naik
Aya nu langsung ku Allah langsung ngan sok papangih di tengah-tengah. Nah, mudah-mudahan ieu mah nu aya di dieu mudah-mudahan langsung beutina langsung etana dihaturkeun. Nyaeta lafdul jalalah Allah la ilaha illallah. Eta teh bakal nyanak ilmu fikih, nyanak ilmu tauhid, nyanak ilmu tasawuf. Walaupun ieu diantawis bapak-bapak ibu-ibu henteu diajar sapinah misalnya, teu diajar tijan misal, teu diajar barohin atau tapi inti barohin inti naon da aya dina la ilaha illallah. Sawios kangge kaum ibu-ibu bapak-bapak anu tidak memungkinkan pendidikan ke pesantren itu, tapi lain berarti ngalemahkeun dunia ilmu sanes. Kur jalmi-jalmi pak kiai bapak sadayana eta mah langkung binga. Ieu supados nyarengan jalmi-jalmi nu nuju suluk nuju diajar thariqah aya kajian ilmu ieu kajian ilmu mangga haturkeun. Kartosnya. Jadi anu tadawi anu taroki anu naik ka luhur anu ti luhur ka handapkeun da akur babarengan pamit. Sapertos abi aya ulang Sulawesi namina Nasir. Mereka tidak bisa baca Arab, batasa. Tapi dia mau talqin dikir, aku kasihkan. Ya udah. Kang, atuh tiasa naon? Dia sok wudu, milu wudu. Tuturkeun, teu miarang maca Al-Qur'an. Nawaitu Rabb al-hadasil asghari teh. Naon Kang dibaca? Sok tuturkeun bismillah we. Ieu kaki bismillah we kabeh manehna bismillah we. Udah. Biar saya lagi memproses. Biar. Pak, ayeuna mah sakuraan tiasaeun ngaos sadayana. Anjeunna henteu teka heula, henteu ikra heula. Tapi teras panginten kahoyong kusabab dina hate tetap muraqabah musahadah ka Allah. Di samping kitu anjeunna teras tunggal tingali bener kana ikra. Jadi mawa. Jadi rasa mawa bahasa. Geus dina rasa madep ka Allah, maka fikih milu, tauhid milu. Itu fakta. Seueur jalmi. Aya tukang ojek di ditu pun maaf-maafnya sadayana. Tukangnya namina kan ada palih abi nya ditu namina omong lamun hoyong kampangan di mana itu lalu hoyong diajari diajar kunyalira tan abdi teu acan jelaskeun masalah najis mutanajis teu acan ngajelaskeun masalah tartibna urang bade nyanak abdas itu anjeunna ku Allah diaturanan bade kahampangan teras salanana diangkat milarian itu dengan sendirinya pami bade ditingali bener atuh ilmu fikih teh dijalankeun gitu. Janten walaupun dia tidak paham secara teorina ataupun lapadna, tapi faktanya dia substansinya menjalankan ilmu yang diterangkan di sapina. Eta, maka eta mah turun ti luhur. Seperti bapak melak siki kadu. Melak siki kadu henteu melak tangkal kadu, henteu melak buah kadu, sikina. Tapi insyaallah lali asal disiram leres, dipiara leres jadi tangkal. Jadi dahan, jadi kembang, jadi kadu deui. Ya, melak Allah dalam jiwa kita ditanamkan dalam ketauhidan, mesti hukum Allah akan direspon. Jadi jangan ditakut-takuti orang yang belajar dzikir. Karena dia misalnya terus memahami ilmu paroid, ilmu fikih, ilmu akhirnya kayak gula. Jangan itu membawa apa? Engke kalah rugi. Orang rek diajar dzikir di gebahan, ilmu eta jelema nu masantren ada kurang, kadi tumbuh. Fakta sekarang globalisasi ayeuna di mana-mana tos jarang nu ceramah ngalangkungan nu sitanan, anu nikahkeun nu naon cenah hoyong eta ku ajangan tos jarang Pak. Ayeuna diganti dengan elektron. Tapi alhamdulillah di jalmi-jalmi nu belajar dzikir abi timulai Singapura, Malaysia, Thailand, dugi ka Hong Kong, dugi ka Guangzhou, dugi ka dieu masih tetap berjalan hidmah amaliyah, hidmah ilmiah. Jadi kadugikeun para ulama, para masyayikh, para murabbi jangan lihat dengan sebelah mata orang yang belajar dzikir, bahkan dia sumbangkan ilmu-ilmu Anda semua kepada orang yang sedang belajar berzikir. Akhirnya akan membawa berkah ilmu itu. Bisi disangka jelema nu diajar dzikir teh ngalingetkeun ilmu fikih. Lain disangka ngalingetkeun ilmu fikih. Nu diajar di dzikir teh kan aya mantan penyanyi, aya mantan pecandu narkoba, aya petantan itu. Rek kumaha rek di tes ilmu kitab fikihna. Jelema karek-karek wawuh kana agamana ge. Kudu dibuang, ulah dibere.
Nah, itu simpul karena yang gejolak di masyarakat rata-rata itu kadang-kadang ponisan-ponisan itu. Tapi fakta membuktikan ternyata ayeuna entos. Maka para ulama ngangken. Sadayana akhirnya perlu sekali esensi tauhid. Tuh di Malaysia Ustadz Juki As-Sujak dia sampai mendapatkan penghargaan dari Tun Datuk Abdul Hamid di Malaysia Kapungkur. Berbagai. Karena apa? Karena diawalinya dengan zikrullah dulu. Mantan narkoba, mantan pencuri, mantan dididik terus dicara. Akhirnya apa? Ayeuna mah ikna diajar, Fathul Wahab diajar. Kabeh naon ilmu fikih nu di eta negara na Imam Hanafi tapi Imam Syafi'i diarahkan, diberikan, tapi saeutik sadayana. Kabawa sadayana. Insyaallah. Gitulah bilih engkekan. Kok kenapa ajengan maneh? Itu dititah khutbah gitu. Pedang diajar dikir, tong kaget. Maaf, karena ponisan para ulama itu diantara, masih dalam posisinya itu instan, tanpa memahami lapangan. Itu diantawisna. Aina lamun di Nahdien ya, di Nahdlatul Ulama kan, dina eta kan kasub ADART Thariqah Mutabaroh aya. Matak insyaallah ta lamun gaul sareng orang NU insyaallah bakal paham Thariqah, paham ilmu-ilmu secara klasik semua. Mudah-mudahan. Maka tuluikeun aktif di NU. Di NU di kecamatan mana? Bayongbong. Oh Bayongbong, terus raos gitu. Engke operanana di dieu. Operan. Damal tiasa. Oh ieu mah gaya kori. Bab tajwid. Terus insyaallah di Mekah anu Wahabi lah tetap Thariqah masuk. Kenapa nya teu kaharti padahal madhabna madhab itu duka ada luar kuatan. Jeddah Yaman teras deui di Mekah abdi waktu sekali Jeddah rabul ulama-ulama eta ngariring akhirnya dikir keun eta maka disebut Thariqah namanya dikir la ilaha illallah akhirnya Islami maka karingan oh ieu Thariqah teh akhirnya nampi di KJRI nampi warga NU oge di Jeddah sami Abdul Karim namina perwakilan Jeddah teras deui dongkap itu nampi Thariqah hoyong binaan Thariqah tapi lamun ditingali gitu teras abdi nalkin di Palembang jalmi anu teu tiasa nyarios suami istri teu tiasa nyarios teras di Canak kuda rencangan teh di eta kampung teh ti Jarur 17 Canak la ilah nangis kok kenapa nangis? Au dua nana suami istri patut tiasa nyarios tuna bicara. Dongkap begitu. Tanya kurang. Paham enggak yang tadi? Dia tersungkur sambil lamun suruh orang mah dahsyat luar biasa. Reket teh we abdi ke kaelingan. Gusti. Jalma nu tuna wicara hayangeun ngomong la ilaha illallah. Nah, nu barisa ngomong masih kena loba utak-atik. Ta eta sok. Loba nu utak-atik ieu teh nyokot ilmu ieu nyokot ilmu. Matak moal aya dalil nu rek nyalakeun kana la ilaha illallah Syur Syekh Junaidi Al-Baghdadi. Sok mana pangahalangankeun. Lamun pede pam Syur Syekh Junaidi dalaras teu aya dina eta. Matak tong sieun dibidahkeun ku batur. Dikir kapentingan urang ka Allah tos. La ilaha illallah. Cenah anu ngewa inuskeun bae. Da eta mangaranna ge lalakon di dunya. Nu penting mah urang ulah ngewa ka batur. Amin. La ilaha illallah. Walaupun sok aya anger urang geus utak saeutik mudah-mudahan cager. Kitu kaditu kan wasaruana. Asa geus hapunten ya ieu ngobrol jadi bebas euy malah lalakon keadaan kehidupan. Gayang kehidupan la ilaha surupaya membuktikan gitu ngan dina la ilaha illallah mah bapak ikhlas la ilaha illallah engke teh amalkeun Pak Kiai sadayana bisa insyaallah bapak ulin ka luar negeri enggak bade ke mana kanu teu acan aya agama Islaman entah mangka apa mungkin duka 2 orang kadituna duka ratusan orang bapak akan diikuti mereka karena ada apa di bapak duka beak dalil jeung akal Ngan Allah ngadorong nuturkeun bapak. Karena ada apa? Karena ada dakwatul hak di bapak. Dakwah yang benar. Karena kalimah hak. Al-haqqu mir rabbika fala takum minal mumtarin. La ilaha illallah. Ngiring kadinya ngiring.
Maka nyikapi nage urang nyikapi ku keikhlasan, mudah-mudahan. Kunaon dikir digudag-gidugieun bae da urang lagi geus disayagikeun kan bisa kitu bisa kieu karunia Allah. Alun make fatwa ulama eta gerak itu teh naon al harokatu barokah. Gerakan itu barokah. Sadar da urang teh moal aya gerakan bapak jeung mak urang mah itu. Moal aya, moal membuah dikir ge gerakan. Ayana urang teh sababiah aya ibu bapak urang. Ngan ibu bapak urang ge bergerak jadi we lahir bapak. Karti la ilaha gerakeun. Eta cenah make budak ieu ari leumpang geunah keupat geunah kieu. Ulah wa kadalil heula Quran jeung hadis. Leumpang oge da teu ngeunah teu keupat mah. Tapi eueuh bab kupat, bab keupat dina Quran atau hadis. Sugan dina Quran teh leumpang anjeun kudu keupat eueuh. Atau dina Quran teh leumpang anjeun ulah keupat. Tah, lamun tatkala keterangan perintah dan larangan Allah memberikan wewenang ka bapa. Seperti ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. He jalma-jalma nu iman, dikir ka Allah kalian dikir saloba-lobana. Para pemburu toriko anu sadayana ti nabi kan rupi-rupi. Aya 100 nyanak sakumaha konteks dina hadis. Kedah 100 kanjeng Nabi aya anu 165, aya nu 300 sapertos satoriah aya nu 1000 tah kitu. Bada Isa atana eta ti mana dalilna? Tidak hadis kanjeng Nabi kene. Kan 100 teh dituluykeun aujada atawa leuwih. Leuwih na mah kumaha kadaek jeung kahideng we. Nu meureun 1000 kuring mah da ngeunahkeun pek bae. Jadi sadayana tetap nyambungkan hadis. Jadi ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira, dikir nu saloba-lobana dina versi dikir jahar 165 langkung seueur langkung sae. Abi mah bade 100 we. Nah, langkung tina 100 langkung sae mangga wae. Ngan kunaon cenah thariqah qadariyah naqsabandiyah murid-muridna angger 165 minimal lebar sabab tos kenging bimbingan sehna hirqah namina. Paparin khusus paparin maknya hirqah paparin dibere motor wae urang meresep ngeunah laras dibere dikir anu ganjaranana dikir lamun dilalajokeun ku Allah dunia ieu mal kawadahan kan bak kekal ilmu urang ka harta urang kakayaan urang pana tapi dikrullah bako kekal tah urang hoyong kekal teh nyarande kanu kekal. Mudah-mudahan kekekalan Allah rahmatna ridona diaurkeun ka urang. Kan padkuruni adkurkum luasan terus semakin dihayati semakin diperkuat anu akhirna nikmat. La ilaha illallah. Kadinya di orang thariqah mah heuh da eta mah lapang eta naon teh gawangna teu make eta teu ngeunah. Punten nya ieu mah punten. Lamun jalmi nu sejajar thariqah ngamaknaan lainna ulun pidato berbagai bade tina badai pidato bab astronomi, badai pidato bab ilmu fikih, ilmu tauhid. Tebetah lisan teh lamun teu kana la ilaha illallah. Tah eta teh karakter mudah-mudahan ka Bapak Ibu abdi sadaya amin. Nuku Allah langsung spontanitas la ilaha. Mudah-mudahan pas nyawa balik la ilaha illallah. Kabeh di dinya karakter. Ari karakter ti kamari biasa dina naon dina urang kulini ukur la ilaha illallah hate poho kan. Aing geus dibiasakeun insyaallah. Mudah-mudahan. Amin. Nah, eta teh ngabentuk karakter teh teras kedah di kontinuekeun. Teu karasa jadi karakter. La ilaha illallah. Sok dina lagu dina has oge kan buka masing-masing gaduh. Lamun pidato dina Nahdlatul Ulama misalnya akhirna mesti wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Eta jadi karakter nyunkeun pitulung ka Allah. Jadi karakter diri, jadi betah gitu, tak kerasa teh. Lamun dinu ormas ieu semuanya, tapi sadayana ge menuju ridho Gusti Allah. Sing jadi karakter ya. Biar dan urang nganimatkeun. Zikrullah la ilaha sampai kunaon la ilaha illallah eta sabab intina Al-Qur'an. Allahu akbar kalimah agung. Subhanallah kalimah agung. La ilaha kumaha leuwih agung. Saursa sur Kangjeng Nabi make afal tabdil afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha. Ulah ngewa nyebutkeun la ilaha illallah leuwih agung teh da sur Kangjeng Nabi.
Nya ya deui nu ngaluhuran Kangjeng Nabi. Urang rek make naon rek bae bayan mantek mani. Rek make bahasa-bahasa naon jamul jawame. Ek make kitu da. Ek didobrak Abdul Makul tuh mal bisa. Eta mah keputusan Kangjeng Nabi ti dituna ti Allah. Ari keputusan Nabi, keputusan Allah. Wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tos tampi we lah samina wa atona. Maka orang teu riko mah nampi we geus la ilaha. Mudah-mudahan urang sadayana. Gitu. Hapunten sepuh sadayananya. Jadi rame ngobrolna. Hapunten. Mudah-mudahan manfaat maslahat sadayana. Sok Pardi atoskeun tos selawat ibil kubulub. Alhamdulillah wa syukurillah kawin bika hadir secara mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan sewujud serta akhlak anu sae di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mangga acara urang tutup doa bil barakah salawat berguru dilanjutkan karena sholawat Hapunten kesembuhan sadayana para sakit para murobinya. Hapunten laku sahur baik taala. Lebih tina kutan muka utamian ngan ngarangkungan wasilah pertarosan tidak menjalani alalir eta teh namihan kontribusi kana ibadah khususna umumna kami sadayana. Mudah-mudahan urang geus ditepangkeun di dunia ieu kali kaayaan sehat. Mudah-mudahan cing sehat ibadah urang. Sehat ekonomi urang. Halayan Allah mudah-mudahan nyarengkeun deui urang, pangkeun deui urang di surga manten. Mangrupi karunia barokah kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kirang agung apunten kasuhun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdali wa sifaiha wa nuril absari wa ilahiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdali wa sifaiha wa nuril absari wa ilahiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdali wa sifaiha wa nuril absari wa ilahiha wa ala alihi wa sahbihi wa
Ah